وحده إنه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله ربي. Tukang sound punten treble efek payahan bae middle bae yentua bae kan itu jelas Kang treble efek ehok payahan middle bae nah ieu bae hampura-punya ulama lain terlambat ulah nyodorkeun ka panitia hayang setengah 10 apa hayang jam 11 panitia mentana jam 11 jadi pula datang jam 11 padahal pula tadi setengah jam 8 pula ceramah di sandi ngeunaheun maka dieu mun pula ka ditu heula jam panitia mentana jam 11 jadi hampura Pak ulama nyumpuran ka hayang panitia nu penting mah datang nu hayang ngaji mah jam 3 ge tungguan nonton dangdut eureun subuh teu ngomong. Doakeun ulah sing sehat ya. Rumah tangga hampir 20 tahun tapi can boga anak harap pamajikan doakan akan 5. Hadirin rahimakumullah, sedih lamun dicaritakeun mah masjid gede anu berjamaah subuh beungeut ta eta bae. Ingat ka Sayyidina Ali karramallahu wajhah dikuburna di negara Baghdad di kota Najaf. Sayyidina Ali ieu minantu Kangjeng Rasulullah diangkat dari wali ku Allah lain ku pedah nepotisme lain ku pedah eta mah munasabah ya minantu ka Nabi Muhammad henteu kitu henteu diangkat dari wali ku amalna Sayyidina Ali masyhur di kalangan para ulama. Sayyidina Ali gagah diangkat dari wali karena boga doa. Mana doanya? Ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi di bahasa Arab ya. Di bahasa Indonesia kan merah.
Dua iya kan di orang peci, di Arab makan wad dahulu. Aduh, ampura bu pernah enggak sih. Ayo nanya tadi, kaji sorban ketinggalan, ayo mah ulah pakai sorban. Bula-ula siapa majikan aja, sok ngomong baik, ya. Satu kali-kali sih lah mereka ceramah datang sih nyeni. Tuang batu pakai sorban, pakai imamah, pakai udang, atau cik aing beungeut kieu. Kan mah lain beungeut ulama, beungeut parkir Alfa. Dia mah teu nyaho. Tadi bae dia ngajebut aing di gapura di ditu. Lain nyambutkeun kasalaman kalah nanya, kiai lain sih. Iya, kudu salah lain panitia. Beungeut aing kurang memadai. Allahu Akbar. Hampura punya. Aku coba aing mun make udang ho. Lain mun udang lenceng ke. Gede ka hulu. Geus lah apa adanya bae lah. Nek kumaha ge ya kitu mah kitu bae. Geus kitu nya. Nya pan sari dulu marahnya ho. Duknya malah ini dong kurang caang deh. Tadi gaya nusa salaman kai, cerik awewe sudah dia bogor suku nak layak wae. Ya Rabbi, ampurannya mudah-mudahan berkah rajaban ieu urang ku Allah ditaekeun rasa resep kana ibadah. Aku resep beda resep nya. Wow, sepertinya dia kagugu. Awas dak miis tada. Punten. Allahu Akbar. Wes penting maca gerak hiji hayang naik rasa resep kana iman. Katakan jalan mama, kena resep lah. Mun abdi aya santri anyar, karena langsung dititah ngaji, jalan macan betah. Kena betah deh. Kuncana Pak Haji rek melum masjid apa enggak? Kena betah deh. Ya Rabbi kafani punten ya. Sudah sugan bae urang katepaan ku Sayyidina Ali ya. Allahu Akbar. Eta di Sayyidina Ali mah jarah, teu bisa diu, kan urang mah jarah, belum penyan lah. Iya, boy, api. Di Sayyidina Ali mah jarah, kejelas. Ampura para kiai paling tadi sebutin ya. Lamun teu diedankeun boleh lain. Kamu edankeun bae geus lah. Aku dasar lagi melain beget-beget mana? Beget-beget sembako kieu. Jadi di Sayyidina Ali di kota Najaf kurang lebih perjalanan 4 jam ke kota Baghdad. Harus biniam abah anyar kene kula jarah di Baghdad. Ternyata di Baghdad masyaallah lalakina kararasep awena geulis. Eta anu di pom ge nu pamerean pomnya. Geulis, lamun aing teh jeung pamajikan ngendong di pom aing dah. Berwaktu kula di kota Najaf teh aya parawan kaopatan nyampeurkeun kula. Suganda mereka tanya naon bae, mereka yang dipoto, erang cek aing. Di lembur teh paling gede dia mah aing loba yang dipoto. Ditanya ke kula, "Kenapa?" "Kayak artis bukan, wajah Bapak lengkap." Jadi di Sayyidina Ali mah urang lamun zarah teh ya, aku bari lempang gitu. Dua orang jarah di makam Rasul ya, bari lempang. Atuh eureun atuh disuruhkeun ku batur. Aya Haris nu ngajangan wagebahan. Boro-boro bisa diu, urang nangtung bae ngaran didorongkeun ku batur. Masyaallah. Poharanya magnetna kitu. Pohara nu jarah teh magnet pohara. Batur mah pemangwakan jarah lagi hatina mah meureun minta sapaat kumaha. Urang nepokeun bae, saya mah ieu. Eta kacau. Iya ini disebut kacau. Iya ya, efek gara-gara ngajurut terjadakan pohon makan. Iya. Iya itu disebut kacau deh kamu. Iya ya.
Ayo menang BLT lu sok ngacaprak ka mana. Doanya dengekeun ku kabehan ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Bahasa urang mah Gusti cekap hati abdi mah geus puas, hati abdi mah geus bangga. Abdi gaduh pangeran Gusti Allah. Urang mah boro-boro ngomong, kapikirannya henteu aya ngomong kitu. Pan urang mah lain teh tahanan. Bedak mun imah aing dong-dong-dongon. Imah 3 tingkat misal luhur beurit hadap bebek. Bedak mun aing boga mobil Jero enak. Misalnya urang mah banggana kudu kana itu ku barang-barang anu bakal ditinggalkeun ku urang, bener teu? Coba pernah kapikiran teu doang Sayyidina Ali nyieun doa Gusti abdi bangga boga Gusti. Abdi bangga boga pangeran teh Allah bangga abdi bangga. Boro-boro nyieun doa kitu, kapikiran teh sakitu kan. Bangga boga Allah. Boro-boro aya rasa itu ngomong lagi tepung, kepikiran malahan mah. Nya diomong, sebab nu diomong ka sakitu iraha dong ka majikan deung-deungeun beureung make korong misalnya. Ya kan? Aju ngomong nak kieu pan. Beuh, masyaallah nya aing boga salaki, kabelenjong. Batur mah lebaran jeung daging aing mah auco make ontong. Kolot kana beungeut anak gedak. Jadi nu aya dina polona teh hakan dangdan ya. Eta doang hakan dangdan pakaian, hakan dangdan pakaian. Eta bae ngulibok dina otakna teh ya. Matakan beunghar henteu kolot teh kana beungeut. Wow, ada makhluk langka yang hampir punah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bener tak urang itu kan? Urang mah kebanggaan. Nu di pasantren bae ge dah. Bedak aing nek ngahikmat ke dah supaya boga mobil, supaya BHS ke jelema carium tangan ka aing. Jadi otakna kalau kitu we otakna. Otakna pihinaeun bae. Teu kapikir iraha hayang jadi bebene Allah. Iraha hayang bisa sholat mesra dengan Allah dalam keheningan. Kita kadang-kadang hidup dalam keramaian tapi hatinya tak luput dari kesepian. Sepi itu bukan ketikanya semuanya telah meninggalkan pergi. Sepi itu bukan ketika kamu sedang sendiri. Sepi itu ketika tidak ada Allah di dalam hati. Dasar kawin dijodohkeun, nek menta cerai anak geus 3 ieu jereuneuh deui. Bertahan sulit, pergi pun sakit. Di peci hadaekeun. Tadi nyebut kacau. Ayeuna geus tangah hadaekeun peci. Kira mah buka sampil. Terus maksud lu apa? Lapor ketua. Allah. So. Iya bener tuh, karasa ke urang. Oh, pan urang mah kapit boro-boro boga doa kos kitu Gusti abdi bangga karena boga Gusti, abdi bangga karena boga Allah, abdi puas karena boga Allah. Kapikiran henteu aya ngomong kitu. Nu aya nyalahkeun pangeran. Kedeung-kedeung di mana keadilanmu? Nah, asnan dia lah ngahun itu. Aya orang filsafat, aya budak mahasiswa filsafat datang anu aing. Ngomong kieu, Pak Kiai, ayo kita adu argumen.
Maksudnya kumaha? Allah adil 1000%, hakul yakin, tidak ada keraguan. Di mana keadilan Allah? Kenapa ketika Allah bicara adil, kok ayat angkal walu? Maksudnya kumaha kalau? Apa Allah gak kasihan? Buahna gede, kok angkalna leutik, batu kot melek, sampai ditulak. Si kain ieu budak nyalutak bae. Ulah geura jawab malaikat geus dicekek sia. Waing mah ya haji asep. Oh berarti menurut saya kumaha? Oh kieu haji kahayang kula mah ya. Buahna gede, atuh tangkalna gede, supaya batur karunya bae gitu. Cuma mereka kan tanggal walu masuk ditulak teh pakai gantar supaya muih gitu tah. Oh berarti menurut sia Allah nyeun tangkal walu detik ai buahna gede berarti adil. Aduh lah. Arunya lah cenah. Bebadak kegedean. Tidak sepadan dengan kemampuan. Oh berarti kesimpulanna kieu menurut sia Allah eta lamun buahna gede, tangkalna pun gede. Oh. Mun tangkal leutik buahna leutik. Oh cakaruna. Oh bagus. Terus aing suatana tuang. Aing munajat teh bagus sih. Kalawan beut sia kitu. Kaji cenah rek misalnya, kebenaran pan tukang dimarahin takal hasem. Menang ampar, takal hasem. Angin gede. Aya buah hasem minggang karena mata marina. Aing beres sholat pagi teh apa takal hasem. Pancik aing sana sumudang. Oh iya katinggal buah hasem. Sakabal sholat geus dijawab ku Gusti. Cik sia mun tangkal gede, buah kudu gede. Untung buahna leutik. Mun buahna gede, ginyur hulu dia. Iya be. Oplok dia ngomong pangeran teu adil. Aing karak munajat doang geus dijawab dia ku Gusti. Coba anu di dieu boga rencana rek bunuh diri kacung. Kan akhirnya kan loba korban Bang Emo. Saya berjanji kalau tidak bisa bayar Bang Emo akan menjual kantor desa. Nurek bunuh diri kan gitu awalnya. Lieur geus mangga hutangna teu bebeja ka salaki. Ajuku Bang Emo kali diancam, Aisyah mun teu bayar bejakeun ka salaki sia. Terus aing bunuh diri bae lah. Eta nu bunuh diri itu terdorong dari rasa aku sudah tidak berguna. Bayar Bang Emo bae teu kabayar. Geus mah anak dua saimah keneh jeung mitoha. Malu. Isin. Terus lah bunuh diri bae. Pernah anu rek bunuh diri ditanya ku aing, "Kurang bunuh diri. Ngapain itu kalau tidak berguna?" Tidak berguna. Aisyah gitu tungguan lele cek aing. Ampura para kiai, abdi mah lain bobodor, abdi mah keur ngaji tauhid, ngeun versina versi awam. Lamun kuaing langsung dibejakeun pangdur ila nafsika summa taqili bawaan zaman kiwan dapat kiai datang haji terseru kan itu baca siap tanpa sadar kuaing keur digini di bawah kalam bawah sadar kok saya dibawa ngaji. Makanya ceramah itu bukan tentang merangkai kata tapi bagaimana bisa mendapatkan chemistry-nya bos. Yang sulit itu eta kena eta mindset. Manusia itu punya hati itu hanya bisa disentuh dengan hati bu. Ini kita tadi bobodor itu aing maksudnya cahkeun kerik tauhid siang ngaji tauhid beak sanusi beak sifatul awam tapi ka Allah suudzon bae istighfarnya duit sia tapi siang ngaji teu begung baca alam taro, dia nyasar ke dalam nasroh. Ditanya surat apa lagi baru dengar? Oh surat dua alam. Mereka alam taro dalam nasroh. Jaku bodoh teh amaran. Kuli beberang putih.
tapi hatena ka Allah husnudon, bagus sangka, teu wani nyebut adil, teu wani ngagorengkeun Allah. Allah mah bagus bae, gagas sia teh. Jangan merasa diri kita paling sial sampai kamu punya rencana mau bunuh diri. Ada yang lebih sial dari kita, tapi mulutnya tidak seberisik kita. Kamu tuh terlalu berisik, tahu nggak? Udah bilang kacau, udah bilang peci dendek. Mau kamu apa? Ampura, dari mana nih Kiai? Nyepan penceramah geus tilu. Iya lamun teu kieu, yang kana hulu di dalam langsung kabeh. Ini mana aku bikin hulu ieu. Makanya kita harus bisa memberikan dengan nuansa yang berbeda. Ya minimal kita tidak kolong lah. Tahu kolong nggak? Belakang Samidin itu di bokap jamu gitu. You know? Kita ini makhluk yang disempurnakan oleh Allah. Allah itu terlalu baik, bos. Kamu yang tidak paham, bukan Allah yang tidak ngerti. Masih banyak sikap Allah yang masih gagal kau pahami. Syekh Ahmad bin Muhammad ibni Abdul Qarim ibni Athaillah Sekandariah mengatakan, innama yu'allimukal man'u li'adami fahmika 'anillah fi. Ketika Allah ngasih ujian, ketika Allah ngasih beban, bukan Allah jahat, tapi kamu yang belum ngerti dengan sifat Allah, dengan sikap Allah. Ampura Pak, abdi baheula lamun teu ngaji ya kukolot dicangcang syukur digantung ka luhur. Baheula mah aing hebat ka kolot. Oh galak amat si kolot. Ayeuna mah aing geus kieu nuhun. Di aing lamun teu dikasaran jadi bajak laut, Bos. Bu, rekeun ya, pan emak kami mah eta anak ragedak belang. Ih, suka-suka main. Mak aing kan ngajurukeun, oke. Iya, dan saha henteu. Abdi anak nomor kalima di dunia. Kabayang bungsu dedak. Eta Pak, di lamun teu kanyawan di tengah di dua poe tengah di sorogan. Kesuku diangkat ka luhur, di tali ana erang kembala mah erang-erang dosen teh. Hulu dihadap, dua gawin we. Pak urang minta tolong ka indung, biasana ge bapak carakan ku indung ke di pamenang. Mi tulungan. Kumaha ngomongna? Ih, mi mah anak 16 aya hiji mah moal kalemitan. Jadi aing mana di gorowokan geus moal baperan. Tidak leutik geus biasa keras, jam. Jangan merasa kita paling sial, karena ada makhluk Allah yang lebih sial daripada kita, tapi mereka masih mampu berhusnudzon kepada Allah. Mereka masih mampu berbaik sangka kepada Allah. Sangat lebih sial daripada ular. Kutu. Kumaha lebih sialna teh? Teteh nyaran kutu anak, eta mun manggih kutu pasti langsung ditindas kan. Pernah ke kutu nyeun status WA? Ya Allah, apa dosaku? Apa salahku sehingga orang yang menubuhkanku selalu ingin membunuhku? Pernah nyeun status gitu. Dia lebih sial daripada hidup kita, tapi mulutnya nggak seberisik mulut kita. Karena kita bae undangan, mukaan amplop 2000 KB nyap dina medsos. Delepan ke aing mun aing ngondang teu layang. Ayo macana ka batur paling ulah 15.000. Batur mah kain 2.000. Nah, supe nambah. Ngerasa sial kan?
Tapi kamu masih hidup kan? Tidak ada yang minus kan? Kebayang nggak hidup? Aku ulas ya. Boboiboy Alin. Jelas. Wujud qidam mukhalafatul ilmu nah, coba ge, sapa poe nanti ulah mikiran arif daksa kaminat tandir. Coba ulah mikiran hakaneun, minumeun, pikijoeun, dipakeun, ari rapsaka. Sudah ya Dek, tak boleh ya Dek. Kamu gak bakalan kuat Dek. Arif naksa kaminat tadbir. Berhenti, capek mikirin urusan hakaneun, minumeun, pakeun. Coba tafakur. Yuk, kumaha carana supaya kalbu urang ulah sampai nyalahkeun Allah. Terus itu bae gagah ya. Pokona marek jadi piwalieur mah itu bae lah, ulah geura ngomong macam-macam. Ngawal geus kitu bae. Ulah suudzon ka Allah bae ya. Aya deui nu leuwih parah leuwih sial, reungit. Kajeun teh reungit aya dina pikeun mitoha, pasir tampil teh di mitoha. Can pernah reungit ngomong gitu. Kenapa sih mereka harus sareukseut kepadaku? Sareukseut mah bahasa Arab dah. Apa itu sareukseut? Bosen. Sareukseut itu pehewangeun. Tahu sareukseut? Iya. Mudah-mudahan sing dicangkeun di kubur. Allah lapar Kang punten. Malah reungit pernah ngawe akain gitu. Kieu bahasana. Ngomong moal paham sih. Jalan-jalan dong biar kayak olang-olang. Saya tak nu kodeng bincarung. Jangan ya Dek. Eta reungit pernah ngawe kieu. Aja Sep, coba bejakeun ka jelema. Teu puas kitu maehan aing ku dikeprok. Teu puas maehan aing ku digepuk, ku ditampiling. Emang kurang gitu. Atuh dah, kuat aya nu pabrik baygon sagala. Kayaknya dipikir-pikir banyak. Tapi dia nggak pernah nyalahin Allah, bilang nggak adil. Mulutnya tidak seberisik mulut kamu. Masih banyak. Kiai mah begitu-gitu dipakai contoh. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Cik pangeran ge rametuk bae guys kira-kira manfaatan mah atuh poe diomongkeun cik pangeran atuh ieu jeung pangeran aing mah. Wow, amazing. Samadak asal acara euy. Senang ya. Kita
Lojor amat tak ada. Ya, kepingin ya. Nak mau kayak ngomong nak itu. Mungkin ngomong nak. Mungkin suing riuhnya. Terus mendatang kepentingan, ditanya, kenapa malam amat? Enak macet. Lalu, macet. Wih, macet di mana? Di enak, orang mobil aing kalangan toronton nabrak bebek. Ulah kiai suwing RW suwing kaping jadi RW sambutan cik RW. Ibu Api jadi RW. Api berkata ke ibu-ibu, lo anak itu RW ku api. Saya sih otak sempak ya. Senang ya bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah abdi kapilih jadi RW deui. Maka narek nanya ka ibu-ibu, ridho henteu di RW ku abdi. Hiji nu leuwih sial di urang kutu reungit. Aya deui naon? Teu cing, kucing. Kucing mah sere-sere naon kucing? Email, iya ya lamun sekolah ditanggung BPJS iya. Punten jebot. Kucing email. Engkana mah mbek kermeu ieu. Kan kebok kerbau, mbek kermeu. Bu, cenah sok aya ngomong kieu. Insyaallah aing mah hirup susah, balangsa. Kadang isuk dahar, sore mah henteu. Tapi kan masih dahar kan? Terus lamun dahar pernah teu? Saura acok-acok kan dua bangkong kan? Ngadengekeun makhluk nama tuh kucing. Setia dia. Kita tuh harus banyak belajar tentang kasih sayang dari kucing. Kucing mindah ke anak di timur ke barat, dia is diajak ke digegel. Getian itu. Kan gigitnya gigit saya. Duh, kaheuleuh aduh. Dong kembali mes bah. Allahu Akbar. Kucing leuwih parah di urang. Urang mah dahar isuk sore henteu, tapi masih bisa dahar kene kan. Masih bisa ngising kene kan. Can pernah urang mah ngadahar kejo aclok-aclokan. Oh, sudah urang mah dahar ngepung kejo lah. Lihat kucing, lebih rumit untuk makan saja rumit bagi dia. Oke, itu. Kucing sieun kana cai keur lamun kucing pasea banyur lompatan. Kucing teu bisa ngojai bener teu? Nu aneh. Hakaneuna lauk aya di jero cai. Kabayang tuh untuk makan saja aku harus bunuh diri. Apa enggak rumit bos? Bener enggak? Tapi dia enggak pernah berisik seperti kamu. Dia lebih percaya dengan Tuhan yang menciptakannya. Kalian mengatakan aku tidak mungkin bisa makan, aku mustahil bisa makan karena makananku ikan ada di dalam air, sementara aku takut air, tidak bisa berenang di air. Itu menurut kalian. Aku lebih mengedepankan sugesti dan keyakinan ketimbang akal logika yang kadang-kadang sesat. Aku lebih percaya Tuhanku, tidak mungkin Allah ciptakanku tanpa dengan rezeki yang mengalir. Berangkat air, beak dihakan uji. Coba Allah. Coba ya, kamu kurang nyebut Allah geramayangkeun 20 wujud idam bako mukhalafat waris kudrat iroda. Ulah nanaeun nyepelekeun Allah. Aing banyak heueuh beunghang. Koreh-koreh cok aing mah. Dulu itu yang mata keranjang laki-laki, sekarang yang mata keranjang wanita. Tekop aya keranjang kuning. Coba Allah.
Sayyidina Ali membuat suatu doa, ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Ya Allah, aku bangga punya engkau. Bukan tanpa alasan dong. Bukan tanpa asbab, men. Kan ada hukum kausa prima, ada sebab dan akibat. Disebutnya dilalah lamun ilmu mantek. Disebutnya korena napa lagoh. Teu mungkin aya asep lamun euseun. Kunaon hidup bau angin nabrak tai. Ih, siap itu jelas goblok. Dia tuh pikiran kudu dia. Kan hayang ngisi, tai teh keluar, angin heula. Larana hidup. Pada eta meureun lamun kurang dipraktekkeun mah nya, digelar perkara. Si angin teh punten tai mayuna. Berarti angin nabrak tai. Makanya hidup bau, kamu yang tidak jelas. Ya iyalah, apa yang hidung baju putih doang teh cak-cak. Kenapa yang disebut jelas? Sakia ngajugrug, sakia toren. Iya, sekarang sih orang aja tauhid ini. Ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Gusti bangga gaduh Gusti sahar aina boga Allah pan urang mah sahar ha boga gelang Singapura apa ngajen sih we sahar boga gelang buat dia nyongkeun beli baso buara duit baso di tukang baso hunduna emas beli sohor ku boga gelang kali-kali guys sohor boga Allah la ilaha illallah. Hikmatnya ini makanan ceng iya pemuda misal Kiai abdi mah KTP doang Islam seumur hidup abdi mah tara sholat, tara ngaji, tara jumat tapi abdi lamun di lembur aya pengajian kos ieu abdi sok ngadanaan, abdi sok dari donaturna abdi ngagugulukeun insyaallah ceng eta ge aya Nur Muhammad kene urang mah panjang kali arisan bae kiainya tugas kiai mah ulah sok ngagoreng jelema dusu ngaendahkeun nu goreng tadina. Kan bahasa Nabi Rasul li utami makarimal akhlak bukan untuk membakar sampah tapi untuk mendaur ulang sampah. Orang jahat masih punya masa depan, orang soleh pasti punya masa lalu yang kelam. Pendosa tidak akan selamanya menjadi pendosa. Bahkan air hujan yang putih jernih bening berasal dari awan yang tebal hitam pekat. Kupu-kupu yang indah dulunya hanya seekor ulat yang menjijikan. Ini hanya soal waktu untuk bermetamorfosa. Naon kieu jelas. Tapi sok nyarios. Ulah sok hewa kanu tilok salat. Hewa ge kana kalakuan abe teu salat. Ulah hewa ka jelema cuahaan. Punten nya, misal aya awewe Bandung di jalannya. Ulah sok ngahina. Sia dikang teu bener. Ulah. Bisi nepa ka sia, bisi ka anak sia, bisi ka adi sia. Puyuhan teu pege. Udah kumaha? Hewa ge kana kalakuan. Ulah hewa ka jelema nya. Paham? Kudu sifat kasih sayang na gede. Lamun Nabi Muhammad ka jelema teu kasih sayang moal datang Islam kana ngela dah. Gusti Nu Maha Agung. Kanu tilok sok ulah hewa. Hewa teh kana kalakuan bae. Teu meunang hewa ka jelema. Ya bukti nama nu tilok salat ge aya manfaatan ieu dah. Ya bukti nama loba aya nu pae mah nu gali kuburan mah dan tilok salat. Kiai mah jeung sanding membagi amplop di masjid. Padahal jalma nu boga cita-cita hayang jadi penjahat eueuh. Kabeh hayang jadi kiai, coba tanya budak TK. Apa cita-citamu? Aku ingin menjadi culik. Tuh kan?
ingin jadi presiden, ingin menjadi dokter, ngisinya nah helm, gitu. Ya. Tapi kenapa pada kenyataannya di lapangan mereka itu jahat, bertabrakan dengan syariat Allah? Kita jangan hanya bisa menghakimi, tapi harus lebih ke memahami latar belakang, lingkungan, benar tuh. Ini anak kiai kadang-kadang sholat hese diaturnya. Ustaz bae kamari kan wae. Haji abdi teh da kokolot lembur, abdi teh lembur ge kolotan abdi. Abdi mah ieu isin ku anak. Isin naon? Atuh heuh dititah salat bae ge cenah teu nurut. Coba haji minta jampe supaya dititah salat anak nurut. Atuh mah aya kursi bae kunaon? Aya tadi baca kursina dibabukeun ka ulang. Paeh. Ini lo penting bayang, kalau penting hayang. Tahu ada setan nah. Lah, karak sapotong ya doana. Ih. Setelah jam 11:12. Iya, aku mau ngomong doa. Tadi panitia aing sekali tak panitia. Pokoknya jam 11 aing cantik canda-candakan sawit wik bae. Jam 11 lagi cerai. Kamu lucu deh. Haji gimana keren? Jalan mana? Kita jadi sebuah kan. Haji aku datang lah ini butuh tolong. Aduh lah kita dong ada tengok balik kondang undang mengarah kok gaya. Wa kafani fakhun an akuna laka abdan. Oh nikmat Gusti. Horeng Sayyidina Ali mana ya Allah baik teman. Lu karena ieu mah teu dipikiran ge ngarti sorangan ieu. Jika ada pemisahan kan dia jangan terumbang itu kan jadi teh. Ampun. Ayo ieu lagi. Kiu. Ampura-ampurnya, yang penting orang senang berak tuh. Kan kaubaran ya, tadi mah geus kesangting. Kaubaran lah ini malah. Oh, jadi lain aja sebelum terlambat. Ya, pikir saudaranya. Wa kafani akhron an akuna laka abdan. Gusti bangga abdi mah. Kunaon banggana? Karena abdi dijieun hamba Gusti. Sohor boga Allah, sohor jadi hamba Allah. Keren amat ya. Boro-boro nyeun doa kitu kepikiran gitu ya. Urang apa? Jangan jampe, hayang tuturak dikadek. Lah, iya, jangan gelepok nih, jangan geuneuh helah. Kita ya. Tekudu hayang tuturak ditembak, boga hapur dua ke kandung. Tembak ngebul. Yang hapur muncrat. Lah, jawaraan lah. Jika juga terusum gigituan. Jabuk kira mah jawara gede, dicap tai kotok mah jengkei. Haha, dulu. Urunan henteu dulu. Eta doa jangkepnya. Lamun goloknya baju sarangkana he. Lamun bautnya mah jeung umur geus teh eta. Sok, ingat ya Robbi, beneran? Ya Robbi. Kafani. Izzan. Antakuna.
li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Bukan naon sih, bukan Allah. Cabuk siapa? Cabut ke Allah. Aw. Mana minta duit? Duit Allah. Kerennya Pak Abi keletiknya ting nanya lagi tepat batuk aja minum kopi meredakan penyakit batuk belah sakit berlagi gebukan dokter. Enggak ngerti ngerti bener ya. Padahal di kurupnya meren. Imam ngaji kahati kurup kolot, kahati budak orang. Ayo unang nanti budak orang. Imam kahati budak orang, si kolot tuh asuh di mata kolot mah. Terus kabehan mereka kurup ngerti. Abdi kerletik tuh. 8 tahun lah. Lagi imut-imut ya waktu itu. Tuh, siapa kain hewan ya. Pulau be aing senang delen. Bu, eta kita nulis lafzul jalalah, kita nulis lapan Allahnya, kita tembok. Allah. Aju ka kami, ayo cek bagian sia cenah enak. Kalau total, tembok loh. Ah nempokeun lapan Allah. Sampai setengah jam, haju eta teu meunang ngicep, teu meunang kieu. Baheula mah ya, kalau lama tidak ngomong mereka tanya, praktek baik itu. Cuma macam ngena naon. Aduh, menyeramkan sih mana? Asal-asal mereka tuh menyeramkan. Kayak sok naik tahu turun naik, turun di hiji. Ngerem baik. Kalau tuh bukan duit. Ini memujikan ya. Atau biasa apa batu batas maghrib mujikan nama kurang mah cenah ulah kayak kurang mah ronde kedua bae mujikan kurang mah grup kayak ulah menyeramkan ya biasa bae sih sebab wajibna bertorikoh sarua jeung wajibna urang belajar parukunan pas umur balik kan fardu ain jadi biasa bae jangan menyeramkan dibuat seakan-akan kamu itu asing bagi orang lain biasa sih. Kalau hebat mah jalan bertoriko, tapi batur terjawab mah bertoriko, tapi ada harokatna, ada gerakan yang bisa ngagerakin masyarakat yang berjamaah. Lima mereka sorangan baik, kayak di surga saya sorangan baik, masa kesal. Nabi Adam di surga sorangan, mentanam ibu Hawa, sia deh Nabi lain RT kapilih. Ya, biasa baik sih. Biasanya normal baik. Ayo kalau bola masih ngomong mereka tuh ya, nyawa praktek begitu. Mereka itu mereka itu bisa ngegerakin masyarakat. Masyarakat mereka kaji. Ayo nama sasahan bergede murah. Mereka sungguh keberangan goblok. Ngaji lah sebener lah. Ngaji sebener. Mereka tak beri ngaji, kam perlu dinabuh. Lamun nek dilihat ya apa kita papakhirna diaji lah ulah kacaprak mereka tongkol nyalah-nyalahkeun batu bae jelas si aja saya perlu ngomong nih kadang-kadang pelaku na ustaz aja ustaz dia nek ngomong teu bisa tuan apa kasih ya bener hirup kene coba Allah gitu. Dekol. Halo. Kita nyian lapan Allah tidak tembok, tidak dipolototan dia. Setengah jam, teu meunang ngicep, hajur karena ieu ge cimata anda. Teu meunang ngicep betul. Oh, kayak kada. Dari ini kalau enggak tuh. Ah, kami nanya kalau Pak, ini dia naonan dia. Naonan supaya otak saya ingat ke Allah baik
Kadang-kadang duit. Duit baik. Coba kalau saya ingat nak, bisa buat malamnya. Ini anak-anak tidak ngomong motor, kan buat malam. Sok diajar cek Allah. Kita terus kami kita mencari akil balik mencari Allah. Rokok begitu. Atau emang lagi liar ya. Aduh buat apa? Allah baik. Kok ada pakai edaran ku Allah? Ini edaran ku Allah mah. Mun kayak edaran ku dunia tangan majnun. Ai kayak edaran ku Allah batu majnun. Bagus. Ditanya, "Kamu edan kenapa?" Oh, deui. Coba Allah. Itu banyak laguna. Laguna apa? Allah. Allah. Siksa lagi. Neng, mana tapi Allah. Siap kurang Allah. Daripada sudah nyanyi itu jelas. Jenuh aku mendengar manisnya kata cinta, lebih baik sendiri. Bukannya sekali sering ku mencoba, namun ku mungkin nasib ini surat tantanganku harus sabar. Coba Allah. Apa sih kita hanya jasad? Ulah sohornya, ulah gede hulu bisa tasuk helm. Kita mah apa tuh? Kita ini hanya jasad bokrok yang hanya dititipi ruh. Ketika ruh diambil oleh Allah, jasad kamu tidak ada gunanya, kawan. Allah itu banyak kasih jalan, cuman kamu yang nggak mau jalan. Gak perlu memaksakan orang agar menyukai kita selamanya. Yang cinta pasti dari jalan, yang tidak cinta pasti dari alasan. Allah. Ceng muji ceng. Allah. Paling tadi dibaca ayat tadi baru atur sil. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika dan seterusnya. Dalam mama eling ka pangeran, kebuka nyeri, kebuka masalah. Boga angluhan mah Allah. Di mana sih senang Allah. Ayat tangan dan malam pertama ku saking dirasa Allah. So, bebarengan ya Rabbi kafani izan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ya Allah, abdi mah bangga boga Allah. Ya Allah, abdi bangga jadi hamba Allah. Cukup ngaji segitu baiknya. Seperti pamajikan gawe jika nama musyawarah keunun. Hampuran aparat panitia kula tadi kesenian kesang tiis ya. Makanya kabehan hampurannya program balik channel bos. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.